nuhun karena pangrojongna sabab kaula rumasa yang jadi negara nepi ka kieu teh lain menang kaula pribadi tapi hasil gawe nuran sage hasil babarengan hasil paheuyeuh-heuyeuh leungeun pantai antai tangan timalah leres ieu teh kenging sadayana kenging gotong royong Sriti nuning pasewakan busana busana maneka Sriti nuning pasewakan busana busana maneka warna serba kapuspit kemudian yang pajrahing sarwarukma ya sarwarukma renggeng manik narawata kacarios di salabeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Guha Sela Bintara Siluman karaton di lebet guha nyaeta nagara kajinan bibisik Prabu Wijarna kakakasihna remagan Tian Patih Wijana Sekti lan Senopati kakasihipun Kalagunu sami tungkul hamari keludat jimah narimang sabda ajrih ningali pamur narendra watekuan tosang nalendra sakti mandra guna tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandra guna kayana unirahangan di kakao daling lisan mekaten pengandikanipun kadang ingsun pati oge senopati anu payus dipiagul kalayan dipirieus ku akang yap ka dieu ka kareup diukna akang sono nu taya papadana kalayan supaya leuwih jentre kadengena caritaan kula kumararane pati senopati yap ka dieu sampean pati senopati kaula abdi Gusti nampi dateng kembali kalayan yuk sumaga ngahaturkeun sumasungkum kunyuk panjenengan Sri Paduka ditarima pujastuti rayi hatur nuhun kali perkawis tina pihak kalepatan muga agung cukup lumur jemar hapuntenan katenang saling maklum teh Allah nuhun katilu perkawisna Purwadampa Gusti kersani malam aya pikersana jilaranipun boten enten malih kang ajeng-ajeng siang pundalu kejabi timalan paduka syukur tunggu banget Senopati nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semrah baktus ku hunyuk panjenengan ditarima
kahuyuk kakang patih oge tegantun ditampi nuhun ku kami nuhun kapayun acekap sawios kalihna ti eta atuh hapunten tina naon rupiah kalepatan ageng sumawonten alit pilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologorok sareng sajabina saling malu kalayan aya pikeun sawinang atuh purwa panjenengan kersati mal bersani malam kieu ye mangga patih Allah purwa dihaturanan lingih kupun kakang saperkara akang sono nuhun sami sono sami kadua nati eta kula nuhun kana naon rupaha jasa sampean patih Allah oge senopati sumuhun nuhun kana pangrojongna sabab kaula rumasa yen jadina nagara nepi ka kieu teh lain menang kaula pribadi tapi hasil gawe nuran sage hasil babarengan hasil paheuyeuh-heuyeuk leungeun pantai antai tangan timalah leres ieu teh kenging sadayana kenging gotong royong sadayana oge ikut andil Gusti iya kalayan kaula minta supaya tepikeun ka hamba rakyat oge ka aparatur nagara nu sejenna minta supaya tingkatkeun dina sagala rupa widang kagiatan leres senopati mangga diestokeun Gusti diestokeun pisan dina sagala rupa widang kagiatan supaya leuwih maju leuwih ningkat nagara urang iwati ieu nagara kudu dimumule ku sararea leres atuh ditinggal kana sawatawis kasadaran masyarakat dina mayar PBB ayeuna teh sadar teu aya nu magol kitu sumuhun lancar beres dina kebersihan ketertiban keamanan sae cekap tingkatkeun mangga dina kulawarga berencanana berhasil syukur iuran TV masih kena cek celok can sadar kabeh teu acan hanya ka duka ta TV-na can katangkep kabeh duka can katangkep sadayana unggah gelombang nya pang-pangna TPI yang malam belum ketangkep ke Bandung ya itu bulan Gusti ya urang tingkatkeun dina sagala pawidang kagiatan sumuhun syukur ku kituna kaula dina waktu ayeuna bagja patih hirup jadi raja ngahenang-ngahening bro di juru bro di pantok ngalayah di tengah imah buncir leuit loba duit dahar kariam leres nginum karirot dawuh pake karirap ya init karijig leres mung jalan nu kapisangan ieu teh acan di aspal nyul keneh Gusti acan teu acan keur dikeureuyeukkeun direncanakeun sawios proyekna mah dicepenge ku abdi syukur deui dina waktu ayeuna ku ayana kaula jadi raja berat beunghar naha atuh kaula teh ngabogaan cita-cita nu leuwih luhur
Oh jadi Paduka itu punya cita-cita. Bener. Cita-cita tinggi itu apa Paduka? Naon cita-cita Paduka?